urusan boga jeung teu boga eta mah bagian ti Gusti Allah. Selesai, Allah geus ngabagi soal dunia. Ketika orang lahir ke alam dunia, umur geus aya tulisanana. Dunia maksum geus aya bagianana, loba jeung saeutikna geus aya. Eta mah bagian ti Gusti Allah. Nu kuari ku urang di deuleu antara hubung dunia jeung teu hubung dunia da, nyana teh cuek terhadap dunia, api lain kana dunia. Oh, berarti geus teu hubung dunia. Ya Rabbil Mustofa, baling maqasidana, faghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ayat ieu masih keneh berkaitan jeung ayat anu kamari tentang ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, tentang nentang kana karasulan Kangjeng Nabi. Lantaran para kafir-kafir teh ngomongna teu ngeunaheun kadengena, "Lah Muhammad, aing kostu teu nyaho bae, sia ngomong ngaler ngidul cak sia cenah eta teh wahyu, cak sia eta teh mukjizat." Budak kakara kamari sia hirup aing mah nyaho sia kiihna, aing mah nyaho sia ngadahar uyahna heulaan aing jeung sia ngadahar uyah parangsana aing teu nyaho meureun. Pan sia teh eta teh macaan kitab dederesan jeung ahli-ahli kitab, ku sia dirangkum, sanggeus dirangkum dibacakeun ku sia, cak sia cenah eta teh mukjizat. Ngomong naon mad, sembarangan bae sia. Masyaallah, dikitu-kitu Kangjeng Nabi. Urang mah kuari balik mondok ka imah, yen pondok kakara teu ditanya doang, ku masyarakat teu ditanya. Di balieuran urang geus marah Kangjeng Nabi mah tah dilelewe model kos kitu. Mantak ketika orang datang ke iman ngembangkan agama haju, masyarakat sekitar teu nanya ka orang, ulang anggap biasa bae sih. Deuleuh ta Kangjeng Nabi, Mamad aisian nanaonan budak kamari ieu ngomong-ngomong sagala turun mujizat, sagala turun wahyu, kos aing teu nyaho bae. Pasiat cindak kembali di jero kamar, kadang-kadang sia ka gunung, cak sia cenah eta wahyu pan aing nyaho. Sia teh di jero teh pan ku aing teh ka nyahoanana mah pan sia. Itu naon ngaranna mukaan kitab? Haju sia nanya, haju sia dedersan, haju ku sia teh dirangkum, haju bareng ku ari sia ngomong bahwa eta teh wahyu. Yo, mat. Sambarangan bae sia ngomong jeung aing. Oh, kabeh ku parte kos kararitu tak ka Kangjeng Nabi. Ya Allah, ya Rob. Akhirna kadenge ku umat-umat muslimin, ku umat mukminin nu iman ka Kangjeng Nabi. Penghinaan kafir, cemoohan kafir kadenge. Ku jelema nu ariman ka Kangjeng Nabi ngomong mukminin. Kapir bego nyembah ke patung teu nyaho itu bau, patung Uza, patung Lata kunyana disesembah, teu nyaho ka kaler kidul sapira batu kunaon disembah-sembah kunyana, ku urang didegungkeun nyana mah teu nyahoeun, ku urang dibantingkeun nyana mah teu nyahoeun, batu disembah-sembah boloon. Nah, jadi diboloon-boloon, jadi pan ngadu kapirin nyarekanan Kangjeng nganggap eta teh lain wahyu ka Al-Qur'an teh mukminin, kulantaran ngeuleuh Kangjeng Nabi ngadenge Kangjeng Nabi dihina. Ngahina ka kapirin, bahkan lain kapirin nu dihinana, pangeran kapirin nu dihinana. Ya budak pangeran tina batu tolol atuh, sapira batu atuh. Batu diukir-ukir di mataan, di celian, di serem-serem
kunya nate atuh. Wah, digedekeun. Haju dibinyakan, haju dipupuet, haju disembah-sembah. Naonan cek mukminin kos kitu? Hey. Kos kitu disembah-sembah. Tah jadi dicarekan pangerannya nate dihina. Tah ieu teh ditegor ku Gusti Allah, teu meunang nyarekanan pangeran batur. Ulah-ulah carekan. Teu dicarekanan geuntem mah teu geus nyungsep ieu. Make jeung dicarekan sagala rupa teu meunang ulah tah. Ieu Al-Qur'an teh ngadidik ka urang masyaallah supaya berakhlak, supaya urang terapi, sebab deuk diluhurkeun agama urang ulah make melalui penghinaan terhadap saja. Sebab lamun urang deuk kaluhurkeun agama urang melalui penghinaan ka anu sejen, engke akibatna agama urang dihinakeun ku batur. Bahkan lain agama urang nu dihinakeun lantaran urang ngahinakeun ka sesembahan nyana, nyana bakal ngahinakeun ka pangeran. Leuwih tibatan urang ngahinakeun pangeran nyana. Wah, jadi diatur ku agama. Ih, atuh nyana mah nyana urang mah urang ketika urang dihina, ulah urang malus ka pangeranana, ulah biasa bae. Jadi Al-Qur'an teh geus ngadidik urang pohara. Nu mandak anu dakwah-dakwah ku ari teh eta nu sok ngahinakeun pangeran batur, itu teh bagus, ulah. Gimana itu mah asa Tuhan gak pake celana. Kanjeng Nabi Isa kan gambarna kieu kan teu make celana. Yo, masa Tuhan gak pake celana? Beliin dong sempak. Kita kan geus keterlaluan teu bisa kitu, ulah biasa antep kan bae. Ulah ngahina. Kita makan Tuhan, kita makan Allah. Tuhan dia makan Tuhan. Coba kita baca yang panjang, Tuhan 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 tuh jadi hantu. Jadi Tuhan dia mah bukan pangeran, hantu. Kita makan takut sama hantu, menghina pangerannya na ulah. Biasa bae urang. Lamun urang dakwah saluluguna batak lempeng tanpa menghina ka pangeran-pangeran nu sejen. Pangeran nu sejen engke pangeran eta kapirin-kapirin musikin-musikin ngadengekeun ieu mah lempeng ieu bagus ieu. Nyana teh tertarik. Tapi lamun geus dihina pangerannya na, wah ambalaya atuh ka dituna. Ieu urang dibere cara, dibere metode ku Gusti Allah nu langsung Al-Qur'anul Karim. Turunlah ayat ieu. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullah. Wallahu alam bi muradi wala tasubbu ulareuk nyararekeunan marane kabeh. Wahai mukminin mukminin alladzina yad'una ka patung-patung. Anu diserma ku para kupar kupar ku kapirin kapirin yane pangeran pangeran patung min dunillahi salian Allah. Pangeran pangeran nu berbentuk patung, pangerannya mapan salian Allah. Ulah sok dicarekan lantaran efek nalamun mane nyarekanan pangeran. Engke bakal payah subuhoha nyana bakal nyarekan deui ngahinakeun deui ka Allah. Bari mane anana nyarekanana ieu pohara pisan oh dua. Perseteruan anu luar biasa. Aduan itidaan wa zulman ngaliwat batas anu pohara zolim kadituna acak-acakan silih ila pangeran. Ulah dakwah bae. Nu mandek di antara paling mulus pendakwah teh almarhum Zainuddin MZ. Diakui ku seluruh masyarakat. Salah satu keistimewaan Zainuddin MZ teh jarang. Pernah sekali-sekali ge mungkin eta mah meureunanan terpancing. Nyana mah jarang. Jarang nyaritakeun ngahinakeun ka pangeran. Nyana mah nyaritakeun mun tauhid tauhid. Nyaritakeun keistimewaan mukjizat mukjizat. Keistimewaan kemahakawasan Allah, kemahakawasan Allah. Jadi henteu ngahina ka pangeran nu sejen, mantak didaregekeun ku Kristen ge. Ayana Zainuddin MZ teh gimbir teteh Katolik, Kristen, Protestan. Lamun geus ngahina ka pangeranana, enggeh, suarana geus lain deui. Contoh seperti nu tenar di urang, tapi lah sakeudeung Abu Hanifah. Oh, pohara atuh. Dakwahna nyana wah, pohara galakna, istimewa.
tapi lantaran terlalu menghina terhadap Pangeran Batur. Ku Batur kan disembah, ku Nyana kan dihina, ya otomatis simpati kan kurang. Kabladina rada sombong, ciptakanlah di Indonesia Abu Hanifah tiap-tiap kabupaten. Waduh, kos tu hebat beta. Eta artinya Nyana menghina ke pangeran. Ikir carita contoh-contoh dakwah Zainidun NZ hebat. Ente pernah Nyana mentek diakui. Nah, lamun eta contoh meril Abu Hanifah, ente jore, cak urang mah bagus, tapi kulantaran nu tersinggungna terlalu loba atuh ente. Termasuk Sumarno Sapeing, wah hebat kan urang mun didengekeun pirapih jasa. Bahkan sekurang leuwih hebat tibatan MZ ieu mah hebat jasa, tapi terlalu menghina ka pangeran-pangeran sejen. Aye gimana kurang? Termasuk para habaib. Lamun geus nyaci maki ka pangeran nu sejen. Ah, iya delekeun mana tret. Numantak ge eueuh Zainuddin MZ teh encan aya deui. Aya deui di Cikupa Zainuddin kene tapi ngan tukang jagong ta mah. Masyaallah. Katedayakeun leuleu ka jelema anu berhasil. Si itu berhasil simpati masyarakat lain bae di Indonesia, di luar negeri, di Malaysia, di Thailand, di Singapura, MZ parah lain lalagaan. Bahkan di luar negeri kan kelemahan anak eta teh tadi kurang paseh bahasa Inggris, lamun dipidatokeun akibatna nyana henteu bisa dakwah ke luar negeri model ke Inggris, ke Amerika, teu bisa. Sebab di ditu mah pan kudu ngagunakeunana bahasa Jawa mau di ditu mah. Mengkonon sia meje. Jadi lah urang gadinya teh penting urang menguasai bahasa lah mun rek dipake dakwah. Ikir cerita berhasil. Kirnyana caritana awal dakwah mah meureunanan hiji girohna tinggi, kadua aya ikhlas. Pemabok puluhan bahkan ratusan anu sadar. WTS teh bahasa kota, bahasa Cikupa mah jablay. Para jablay bahasana eta loba ta, aya WTS, aya perek, aya ublag, aya deui jablay. Eta cak ahli bilagah mah alfazun mutaradifatun bimaknan wahid. Bahasana beda-beda eta keneh sabenerna mah. Si anu seuri jablay lalakina eta. Ya Allah, ai prakaya ku ari kieu jablay. Tolong, naon kieu jablay? Kiai si jablay. Aing mah garila ngadengena ge. Segala ge jablay. Artina likul limakom makol walikul limidan rijal. Geus urang kan lamun ngadenge penyanyi sa Predi pantes. Penyanyi sa eta Teddy pantes. Pantes. Kadengena ku urang. Itu sa itu penyanyi rock. Wow, itu mah Johnny pantes. Tapi lamun kiai itu saya kira Zainuddin ngenahin kana hatena. Itu saya itu kiai soleh mantap. Itu kiai itu wow, kiai Ahmad Taufik Hidayat. Wow, harapan kurang pas. Itu kiai sa jablay. Itu tuh cepot. Henteu mah teu naon ngan eta henteu aya henteu makom-makomna lain deh. Yehe, itu sama kom sama akom. Nanaon ge. Tuh. Nya, jadi pas tah henteu tah. Nanggap nya ka ditu da ge lain ngundang nanggapan, nanggap ke jablay. Ja aing mah aya bahasa nanggap mah topeng. Hay kitu mah kiai fuboli. Atuh rada deureus bae. Aduh, Masya Allah. Walau pakai segala jablay, segala rendah. Walau mah protes, tetap protes. Kata-kata dunia dakwah, dunia kakiaian. Nyanan dekumahan, tetap baik ulah boga julukan kos kitu kiai. Itu bagus, atuh. Masya Allah. Ini guys, itu nyawa makom. Akibat nangke bakal dicara rekanan deui. Takir cerita contoh-contoh tadi ke contoh. Dawa-dawa bae. Nyaritakeun keistimewaan pangeran urang.
nyaritakeun ketauhidan, nyaritakeun syariat, nyaritakeun agama geura tampa. Paling kurang dek memperbandingkan, silahkan dek memperbandingkan mah Tuhan kita yang bernama Allah mah begini, cobalah Tuhan mereka teunan naon. Tapi lamun urang nyarekanan ulah perbandingan mah teunan naon tamah. Untuk menguatkan iman supaya manehanana ge ngabandingkeun moko balah ngaranna masalah. Tapi lamun geus ngahina geus bahaya. Bah, pangeran gendut sia. Disesembah ku sia bujalang ge nondol manya pangeran doton. Teu bagus eta kos kitu. Jelema ge doton teu bagus. Dicukup ge anu pepegatan gara-gara doton. Teu bagus eta pangeran sia doton. Ya Allah, ulah. Tak ditegur ku Gusti Allah ulah ngahina ka pangeran sejen sebab ku cenah dimumule disesembah urang mah ngaistimewakeun nu urang meh hayuh bae tuh zalika zayyana likulli ummatin amalahum Allah alam bimuradi kazalika sakumagus ya Allah mapayasan ka eta kaum kana tingkat-tingkat jeung pagawean waya di eta kaum kafir dipapayasan ku kakafiranana jelema nu taat ka Gusti Allah dipapayasan ku taatna zayyana likulli ummah kaulanu agung mapaesan ka setiap umat amalahum kana amalna minal khairi wasyarri tina hade jeung bagus urang ku ari teh pan dipapaesan ku amal-amal urang urang dipapaesan nu mantak endek neuleuhat teh teh hese sebab hate mah leuwih jero tibatan laut. Leuwih jero tibatan laut, laut mah loba anu bisa silem ka dasar laut, tapi ka jero hate moal bisa. Hese hate. Si eta teh sakumaha si hatena kos kumaha si moal bisa. Kajen ku kumaha ge, kecuali jelema nu geus kasyaf. Jelema anu geus dibere sirrun bin asrarillah. Eta ge henteu selalu bisa nempoh, henteu sewaktu-waktu ku Gusti Allah dibere. Dibere maziah ku Gusti Allah sewaktu-waktu henteu selalu henteu ketika Allah mere trek woi kagetnya lagi kos kitu jero hate eta ge teu meunang dibejakeun ketika dibejakeun batal teu meunang lain cara yang subur beja panjana mah tuh ho urang aju eeangan ieu nya ku aing ditebak ge gerege anu ya bakal nih anu ya dengekin kusianya yee aing teh apa oh. Sia tadi keur isuk-isuk ngadaruduk dua piringnya aji padahal aji siapan ngarokok aji kopi bener ngeharap ngulon kan. Cuma saya jawab. Main buat. Kamari saya kerana kan kadi tu naik motor kan kaciu kupa bonceng kan jeng awalnya. Cuma ada yang tanya awak tu. Kita ditebak tebak tebak kita kakarang segitu doang. Aju tu 10 tahun kat tukang. Aju 20 tahun kat tukang. Kat tebak kat tebak temenang. Lamun lain ker kalepasan mah. Ngah aja mah temenang kecuali kalepasan. Engke ki jadi istighfar model wali mah. Astagfirullahalazim Gusti, ya Allah. Kos almarhum Abah ngomong ngobrol. Abah tas kapanggih jeung Bung Karno jeung Gus Dur. Bung Karno geus maot, Gus Dur keur tadi eta aya keneh. Jeung Abuya. Di mana, Bah? Dongeng di dapur. Di ditu di Pelabuhan Ratu. Pelabuhan Ratu teh di tengah tatidinya aya bangunan. Di kira-kira di pantai teh kadinya ka bangunan leh sekitar bangsa 200 meter rumpul cenah teh Abah didinya di Pelabuhan Ratu eta kadinya na aya jembatan apa oh cenah oh, jembatan ngan atuh kadarinya bae ditaletikeun meureun haju ingat haju rahas bae ka jero teu ngajawab deui geus teu kaluar-luar isukna ditanya dia teu ngajawab kaleupasan ngomong
Mantak ditanya ke Gus Dur, Gus, itu si Abah dulu bilang katanya pernah pertemuan di pelabuhan itu. Wah bohong itu, kagak. Gus Dur nanya sama Bejan. Enggak, itu mah ada juga pertemuan deh dengan Nyi Roro Kidul. Waktu itu karena Nyi Roro Kidul enggak pakai jilbab aja. Aya bae deh ta Gus Dur mah. Aduh, ampun. Korenganan setiap nu teu make jilbab berarti eta teh Nyi Roro. Bisaan ta Gus Dur. Atuh loba ku Nyi Roro Kidul di lembur urang ge. Korenganan anak urang Nyi Roro Kidul. Gus Dur eta, Masya Allah. Entai kalepasan ngomong. Teh. Ieu urang teh dipapaesan ngan hayang nyaho ka jero hate mah teu kudu kos kitu deuleut tingkahna. Aya jelema di bulan Rajab padahal mah ustad, padahal kiai teu puasa, sakitu nyana kayakinanana. Nggak sih sakit itu, wah Allahan berarti di jerona letik Allahna. Kesitu dah teh, tipe ting teh, tipe ting terdayak hudang, terdayak tahajud, berarti sakit itu tate amalna. Solat duha naga tilok sakit itu, solat fardu naga kan saukur opat rokat tilok dibarengan kusuna. Qobliyah jeung Ba'diyah sak itu papaes bagus teh sak itu urang hayang nyaho ka istimewaan hatena ngan sak itu bae ka jeung gugu mah ge aya jelema waduh bangun hampangeun jasa isuk-isuk geus kukucuprakan dicai bae nyana mah eleh persi mah Us barang saya tiga siap-siap solat zuhur qobliyah najeng Ba'diyahna bahkan mantas solat ke ayam maca Quranan deh ilah jatuh gawe nanaon datang ke asar solat asar nage terus make solat sunat terus datang ke maghrib maghrib nage malah tas maghrib terbalik dehnya nama datang ke isya terus mantas solat isya bangun embung obral obral tehnya nama langsung ke imagepat dari pareman lampu naja sono meren ke pemajikan. Keting hudang subuh kurang ih pohara jasa unggal puasa nelenya nate kos gitu eta hebat berarti di jero hatena kos gitu tapaes bagusna datang kadinya Allah na hebat di jero hate berarti nele jelema mah kos gitu berarti ulah hese-hese lamun aya jelema kumuhayan ku harima antara cinta jeung teu cintana kana dunia lain urusan boga jeung teu bogana cuekna terhadap dunia. Cueka bangun temirenge, bangun temirenge baik karena dunia urusan boga jeung teu boga eta mah bagian ti Gusti Allah selesai Allah geus ngabagi soal dunia. Ketika orang lahir ke alam dunia umur geus aya tulisanana dunia maksum geus aya bagianana loba jeung saeutikna geus aya. Eta mah bagian ti Gusti Allah nu kuari ku urang dideuleu antara hubu dunia jeung teu hubu dunia da nyana teh cuek terhadap dunia api lain kana dunia oh berarti geus teu hubu dunia kadeuleuh ku urang dina sagala rupana bangon api lain eta teh geus teu pati hubu dunia lamun aya nu leungit ya mah misalnya nu leungit teu geus teu dipikiran leungit sepeda paling nggak bebeja mama, kamu mana teh agak pemajikan sepeda lengit atau anak nabe bebeja bang sepeda lengit lengit, aduh kacir lengitnya melidei, itu hebat, itu kolot hebat itu kos gitu, saya isa lele ayah kena belian mau langsung bingung bingung saya melidei, ku apa diberi duit ya yang sepeda mah nungges lengit panggil supaya ulah di tehangan, nah itu jempol, naik kuari bulan harupna lengit motor. Bah motor leungit atuh leungit paling geus teu kudu diteangan aya nu hayangeun beureunana di dunia nu sia di akhirat geus nu sia aya si hayang meuli motor mah ku abah dibeli gendeui tang geus ulah SS pira dunia tuh ulah sok dipikiran geus teh teh hebat tak kolot tak kos kitu minggu berikutnya leungit mobil hebat eta ulah kieu cek bah mah leungit sepeda sepeda nu nang meuligeun abah teh oh nyameuli nage eta teh hese neangan nage hese teh manang bum milihan teangan heula kujang kacang teangan teangan sepoe nyana neangan aya eueuh coba kadukun sia kolot nyasar geuna eta kos kitu
lain nenangkan ke anak. Ya kula di Garut teh, di Garut bulan tanggal 25 Ramadan balik ka dieu. Balik ka dieu. Peuting teh peuting, peuting. Ngobrol di kamar ieu, ka kamar ieu, ieu tas geus di talianan, hartina taliana teh pakaian geus garinyakeun sagala kitab kana tas hiji deui. Geus tinggal baju jang isukan balik doang ka dieu tadi Garut teres teu kebel jam 10 kaluar sampai jam 11 lantaran aya babaturan ti Bandung balik deui ka kamar geus eueuh tas geus eueuh kabeh dua geus eueuh bahkan ieu geus sendal teh sendal eueuh geus oh anu maling ye kajeun kumaha tangan ka dieu geus eueuh bener bae balik ka dieu make sendal jepit sebelah hejo sebelah beureum. Urang mah ngarasa aduh masalah lah atuh geus ya, sanajan kos kitu. Sanajan kos kitu ge barogohun bae ieu awewe teh jadi tenang. Jadi pede bae biasa. Oh, oh masalah geus. Naik beus adeh balik. Ja baju nu eta atuh nu geus disiapkeun jam balik di paling ngan calana doang tentu alhamdulillah bae geus balik ka dieu. Kadeuleuna beda pan kokolot teh. Datang ke dia jam 5 beres ngobrol bebeja bebeja tak almarhum ke abah ke ibu jeung naon gardek buka teh kepeuting ka palingan bah naon di paling baju kabeh atas bahkan hiji di kitab kitab ulah di pikiran ke meuli deui nu leuwih bagus tibatan eta lah di mantep juga lah ieu atuh mandingan leungit cek urang ieu digantian alanyar pasti kejeun ku kumaha ge eta kolot nenangkeun ka atuh geus nyana bae ge kos kitu tuh komo urang geus jenang meulikeun nyana ka bae ge geus ulah dipikiran sadeuk ka ditu deui meuli deui pokona mah geus atuh henteu teh dipikir tadina mah deka dukun sarua teh ge datang ka kuari inget bae masyaallah masyaallah eta langsung jadi naon gitu ngaranna jadi itibar jadi contoh. Geus teu ieu teh itu. Ngan eta doang nanyakeun kitab ge ka paling, kitab ge ka paling, kitab ka palingnya. Heeh. Kasugan anu nganterkeun deui cenah kitab malah sakitu doang tah. Takriran takriran alpia segala mantek nang nakrir teh ka bawa ka ditu ka abeh. Balik. Nah, tanggal 10 Syawal ka ditu kula ka pondok deui. Aneh kitab mah aya nu malikeun deui bener. Kitab mah aya nu ngamalikeun deui. Aya bae utuh tak kitab takriran takriran teh. Ji, ya bener ye cak babah kitab baca ge aya nu malikeun deui. Atuh geus. Jadi kula hajuna mah samping alanyar, baju alanyar. Atuh geus. Mantep biasa. Mudah-mudahan tahun hareup biar leungit deui. Contoh kolot eta ya Allah teu mireungeun nyana mah geus datang geus bae nu leungit ieu cenah kos kitu ji ampangeun jas enteng sapira kos kitu geus teu dipikiran hal-hal nu kos karar itu teh geus sangat teu dipikiran tah eta teh urusanana lain urusan boga jeung teu boga ngaitna urang takana dunia ngaitna kanyawan ku urang kiai cuek ya kajian ku kumaha ge ye geus teu pati maelu kana dunia ieu ge sarua tokoh ieu ge sarua jelema kabe kanyawan antara nu terlalu ngait jeung nu ngait jeung nu teu ngait kana dunia kanyawan lirikan-lirikanana geus kanyawan bae jeung aya manit jelema lamun terlalu cinta kana dunia kurang manit ka urang sebab sarua jeung urang berarti aing resep nyana resep atuh sarua teh mah geus kitu mah teu antik teh mah atuh urang resepnya na teu resep kakara antik. Okos kieu kuari urang teu puasa nyana puasa antik berarti. Jadi pan urang atuh teu bisa kukumaha. Urang babarengan jeung nu puasa atuh urang geus jamol aning ngarokok. Ngarokok mah ampurannya ngarokok lah. Atuh lalu saya daek mah cek urang teh. Paling nya set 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 geus lah cenah teh. Tuh isineun kan nyana. Babarengan antik. Lantaran beda urang atuh naon kitu ngaranna teu puasa nyana puasa kabawa antik. Ieu ngaranna dek eureun lah di lesoran dek naon dek dahar terus dahar ka ditu. Nyana dahar keur ulah dahar ka deuleuk urang. Wallahu alam bissawab. Sakumaha ngaji Quran bae Allah alam bissawab. Tah
Hiji-hijina jelema teh dipapaesan ku amalna ku pagaweanna. Papaes eta teh ya nganyaokeun nganyatakeun kana jero hatena. Nu mata teh saya jauhkeun jelema mah sakitu pangkatna, sakitu pangkatna, sakitu pangkatna. Tanyaan teteh lantaran dipapaesan ku amalna. Nah, kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum. Jadi engke balik deui ka aslina ieu jelema mah sakitu asli lesak itu bae. Sakitu asli lesak itu bae. Kajeun teh nya dipereketkeun, dipereketkeun ge balik deui ka aslina jelema mah sakitu sakitu bae kajeun kumaha ge. Jadi kajeun teh dibabagus ge nipu eta. Okos awewe penipu kelas kakap awewe. Kabeh di dunia teh penipu awewe mah. Sia seuri kos teu percaya ka aing. Bener kula mah wani sumpah demi Allah, awewe mah penipu kabeh, kabeh sa dunia. Kan emang kumaha kitu? Pipina diwedakan bae padahal mah hideung. Hayang putih eta nipu aranna. Sabaraha lalaki nu katipu ku nyana? Hayo aya bopengan seutik lah tempel biwir anu geunteul teh bereman penipu kelas kakap eta hayo sabab penipu amantak awewe mah penipu urang katipu ku awewe barang kapanggih teh beu geulis jasa beu putih amat beungeut na maneh herang teh dikawin bae ku urang menang saminggu ya Allah. Aduh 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 aduh. Pitik sakumaha parudan kalapa. Aduh bilir gentul sakumaha tas ditinjuan hidung. Hay kamari sia ku beureum teteh biwir kok ka eta enta nipu aranna eta kos kitu. Balikeun deui ka kolot. Waalaikumsalam. Tah barang tah. Kurang eta nipu doang. Kamari putih kuari jadi hidung. Balik deui ka aslina ka jadi kuku wae. Asli nah lu batak ke gas urang boga anak gas teh kudu make wedak teh kudu make kitu teh sakit tu ayana angsongkeun ka lalaki tah ih teh hayang kuna mah rodek teu laku-laku saya teh cek ahli thariqah mah nipu cek piki ge sarua lamun urang anak urang endek dikawin ku batur pan teu meunang diwedakan teu meunang digincuan teu meunang dina patulmuin coba ge. Ah, kumbah kumbah banget na kumbah kumbah kena kayawan asli na nah, ketika dek di dele ku calon na sakitu ayah na hidung kadele hidung na rodek kadele rodek na supaya ulah kadung ya na teh ulah kadung ima lain ayah calon lu kakak luar siap lu gelis ngagelis ngagelis tuh nipu kan nyana tuh mana aja penipu kayaknya sarua mana aja penipu kayaknya nyana aja itu ngemelajaran nipu tuh ke anak tuh atau penipu bae ulang geus ieu mah bau bulu mata ditambahan tadi beuh pohara jasa ieu diheurang-heurang digulak diglit digulak digol atuh emang teh mah atuh meunang ngarias atuh bagus kapanggih meunang ngarias dikawin meunang saminggu aslina kadeuleuh urang tinggal hak hak ya Allah ya Rabbi mendek balik deh ke aslina gajian gugung lagi kalau masuk ingat ke dongeng abah baik dongeng dina ilmu tariko sebenarnya etet ya etet ya ucing dididik bisa mawaan gitu susuguh wah hebat gak saya terkenal ucing teh ya bisa mawaan susuguh melamun aya tamu endek di suguhan dahar teh ucing teteh nu ngalayanana mawaan sang mawaan cai sayur segala lauk segala lalap sambel kabeh eueunuh teu takjub heran kabeh hebat amat si ucing pohara amat kabeh geus saraweun tamu ucing nu terdidik pohara. Ayo baik kiai ahli tasawuf datang gadinya. Coba ini ngabuktikan, buktikan. Bener disuguhan. Oh iya teh ucing teh iya hebat bener. Ya.
Masya Allah, jangan mau sayur kadinya dikeluarkan beri tetaku kiai itu ya. Cetak. Wah, tu sayur dibalangkan ke banget nak. Blok betul kan? Udah berit. Asli lah memang kucing mah beki berit. Atuh, asal ulah nu gede teuing mah cara dekuari. Tama sieuneun berit teh kucing ge ka berit eta mah. Jadi balik deui ka aslina. Mandak cek urang Karawang mah daun dadap. Ibeberem teu seungit dasar adat tibeberem teu leungit. Asli lah eta mah kitu. Masya Allah, nah ya kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum. Jelma kabeh dipapayasan ku amal-amal perbuatanana, amal hade mapayasanana, amal goreng mapayasanana. Nu mantak boro-boro Gusti Allah urang geus bisa ngabaca ketika jelema dipapayasan ku mabok, ketika jelema dipapayasan ku judi, ketika jelema dipapayasan ku zina, boro-boro Gusti Allah atawa malaikat urang be urang asana ye budak neraka ye kajen kokomah ge papayas da kos kitu geus kanyahoan tak ku urang. Iya jelema ku ari mah kitu salatna konsisten, puasana kitu kene di bulan Ramadan, kadang di luar eta ge puasa maca Quran sodakona pohara jasa papaes kahadeanana pohara cak hate teh asana maot sorga ieu mah teu kudu Gusti Allah urang ge urang ku percayana kana aturan-aturan Gusti Allah urang geus bisa menerka sorga kajen kumaha ge sebab papaesna tuh likulli ummatin. Tiap-tiap umat dipapayasan zayyana amalahum ku amal perbuatan anak kajen teuing urang dibagus-bagus ge sok urang dibagus-bagus amal urang balik deui ka aslina bae balik deui bae ka aslina aing cobalah dek bener-bener nurutan kiai coba caumang kiai ya ieu kiai teh ngomong ocoprak bae ah wae dilaksanakeun penting hudang tahajud. Terus sholat subuh berjamaah isuk-isuk jam 7, jam 8 atau jam 9 orang sholat duha. Terus orang baca Quran gitu kan. Yes. Nonton TV ku orang yes. Pareman tayang aing weh. Sapoe, dua poe, tilu poe, empat poe, lima poe gering. Cek pamajikan aku naon nembangan leuleus amat nyaoi seuteu pararugu awak geus leuleus jasa. Kak ya biasana mah kakak mah gairah heuh ya kakak ya kos biasana kudu ka rumah sakit teh ya, kakak mah ya anter ka usada insani coba anter ka usada insani periksa cek dokter waduh ini mah lelah cek genat terlihat dari matanya lelah kurang tenaga emang kerja apa ini kak emang sok naon ieu mah tahajud aing capek cek genat. Kakak bajikan geus kak ulah tahajud kak daripada karusak awak mah geus teu kudu tahajud teu kudu salat duha geus lah eta mah geus mun penting mah sehat bae kak heuh geus moal deui deui gagal ge jadi dibere vitamin B komplek ah yes. Balik ka imah dikonsumsi terus seger oh jadi kakak mah lelah cek dokter ge kak. Guys, penting HS bae. HS penting HS berang teu aya salat duha terus. Bahkan kebiasaan-kebiasaan teh mentes magrib nonton TV gitu terus, maca Quranan. Kak, ya kakak seger eta aing aya kos kieu seger aing mah. Asal tahajud bae megering. Balik deui ka aslina kanjeun kumaha ge. Mantak ulah cak guru ulah dipaksakeun loba-loba. Eueuh, guru ibadah teh ya. Nitah tahajud loba-loba ulah. Potongan sia mah 2 rakaat HS deui. Kudang wudu salat 2 rakaat geus HS deui sia mah geus ulah opat-opat aja 2 bae coba. Coba sia 2 ge gering teu coba ge. Eta ulah aya anu ngadawamkeun 2 bae aya nu opat bae naon sebab pangbagusna mah adua muha ibadah mah langgengna daripada urang hayu bisa saminggu kausada insani. Itu bagus jadi orang tanu langgeng 2 bae kajeun teuing hayang deui ge tahajud ulah 2 bae geus beres kiih beres kiih geus wudu kumaha mandi langsung beres salat salat sunah tahajud Allahu akbar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aman.
dina ka ditu da moal gering tamak kos kitu mah tuh. Tuh, jadi urang ditita teh datang ka mana? Ka tanaga urang kadinya kadinya bae. Papaesna sakitu bae lamun dipaksakeun penipu ngaranna. Cara awewe pipina hideung tapi diputihan. Eta nipu ngaranna urang ge katipu. Jadi saya etik. Kuda jadi adat. Dan ke jadi papaes. Lamun urang langsung teret. Nah, ieu tadi teh kos kucing garong. Dasar ucing beki berit atuh mending mun keur teu mawa sayur panas mah. Pan sayur panas eta begitu dikaluarkeun atuh dibantingkeun ka kiai pan eta. Sayur sia cak kiai teh. Cak kucing bungan sia mah mawa berit. Ajeuna kiai kena mamala bae tuntuna. Teh nya zayyala likulli ummatin amalahum. Ikabeh di papasan ku amal. Tapi beda deh engke lamun geus ahli ma'rifat. Lamun geus ma'rifat mah lain deui engke ka dituna. Papaes-papaes zahir mah lah tamat teu dianggap, nyana mah geus batin bae. Ngan engke zahir ge mah milu ka batin. Zahir teh milu engke ka batin, kajeun kuku bae milu bae teu bisa teu. Nyana kajeun teh dikuat-kuatkeun ge lah dina zahir teh ye. Moal salat sunah teu betaheun. Teu betaheun nyana moal maca Quran lah jaloba jelema teu betaheun. Matak jana teh ku lantaran embung ka tembong di jeur hareupeun jelema teu salat sunah, bangun api lain bae kana ibadah lantaran aya marifatan di jerona. Jadi supaya ulah katangen geus embung disebut ibadah, ahli ibadah. Nyana teh biasa bae teu betah hayang ibadah bae. Numantak nyana teh hayang geura indit bae ti kalangan eta, hayang nyorangan atau hayang babarengan jeung nu sok ibadah. Teu betah hayang balik deui ka ditu ka aslina. Tah kitulah zayyana likulli ummatin amalak. Kafir dipapaesan ku kakufuranana. Kapapaesan ku kufurna. Urang teu kudu hese-hese dideuleukeun bae urang sapoe dua poe. Oh, nyana teh horenganan ka gereja Kristen kajeun kukumaha ge. Nu ieu. Tos urang ditinggalikeun bae dipapaesan sapopoena ku amal-amal nyana kaler kidul ngalan ngidul. Ka kelenteng. Oh, budak. Kapapaesan. Eta keur carita kafir-kafir dipapaesan ku kakafiranana sesembahan nyana jadi papaes nyana. Urang Islam sesembahan urang Gusti Allah jadi papaes ka urang. Urang teu meunang manggih tongtrong. Asal manggih tongtrong mah haju hayang ngajual bae. Mahal ya tongtrong ya, dipaling ku aing sia tongtrong dijual. Oh lain kitu asal ngadanya suara tongtrong bae teg bae hate azan. Oh zuhur. Sanajan teu salat tapi ingat. Ingat lumayan teh geus kitu gitu. Zuhur berarti ya. Tah aya nu kieu jawara ge anu kieu keur main gaple ye. Set jana di pengkolan ojek. Bleh. Bleh. Aya suara azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Cek kepalana teh teh cek kepala anu keur main gaple. Ireunilah siang hormat. Ireunilah ireun tunda tunda. Tarari Allahu Akbar Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Main gaplek ge tolol tapi kan eta ngahormat ngaranana eta geus beres dua azan la ilaha illallah Allahumma rabb hadzihi da'wati tamassal beres geus kan geus ya mana bisa korek balak gedep naik mana tadi ngahormat eta ku sakitu ge lumayan ih lumayan daripada ngomong bandeng teu budak azan henteu ngahormat sih. Cedek kiai nyaho bae aing nyaho bubu kos kitu pernah bareng jeung nyana bubu. Lumayan eta. Tapi lamun santri mah santri sanajan kumaha badungna bakal kos kitu santri mah. Lain lalagan bakal kos kitu bae. Di urang ya di urang aya kiai. Geus jadi kiai boga santri. Sanggeusna boga santri beres meureunanan nyana ngahiji jeung lurah. Barang ngahiji jeung lurah diajak nyalo ku lurah. Santri bubar, kobong kosong. Ieu beneran ieu mah lain lalagan ieu mah. Terus nyana nyalo ya meunang aya motor malah hiji.
kubatanya nak biasa gaul jeung lurah gaul yang ngahiji di desa di imah lurah ketika aya suara azan we Allahu akbar Allahu akbar padahal mah nyana keur bajidor mabok sagala jeung lurah mabok emang emang lurah kuari mah marabok ieu beneran ieu mah kuari lalagaan wani sumpah ge wani sumpah kula mah beneran lain lalagaan ngomong sia eta si kiai teh si kiai sarajan bari keur mabok peing kemudian eta bahasa aing tak kitu teh peing ah tapi enggak ada yang ngaran suara kan Allahu akbar Allahu akbar keur mabok ge ka sisi Allahu akbar Allah ya kiai panjenengna moga santai syahadu la ilaha illallah syahadu la ilaha illallah beres wa Allah marobahina kadinya deh mana tadi kuda kuncung nah kuncung kok oh leungit mana yang bermain catur santri kok segitu tak kesana dari ngahiji tetep aja dengan suara azan teh eta asli nama lain kok segitu iya nyana asli nama emang dididik ngaji amil ngaji jurumiah ngelal ngasal dan sebet eta mah keur ka bawa ku nafsu asli nama nyana ketika nyana sorangan kamu sholah nyana kieu bae di musola ieu nya tah di tukang imah lurah teh di sisi panaya musola tadi dinya ah nya na kieu bae inget nya na ka mantek nya na keur ngaji alhamdulillahillazi qad akhrajana ta ijal bikin li arbabil hijat terus masyaallah aing kunaon kos kieu nya sakieuna teh pohoan mantek aing sakieuna teh keur ngaji segala albiah lah aing geusan bae jeung ieu nyalo aing 10 tahun ngan menang motor doang ge BPKB-an sakieuna teh ya jasa indek balik bae lecek kana teh mulai balik rah geus selamat tinggal rah di ka mana teh geus aing mah mal deui-deui jeung siala pokona mah aing mah deuk balik deui deuk balik ka mana aing deuk ngajar di saha nu daek diajar ku sia cak kulurah teh Allah mah kawasa aing deuk balik deui mandi ka imah tobat Gusti balik deui ka aslina balik deui ka aslina mulai nongtrong deui trong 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 cak pamajikan hoi nongtrongan sa lalu bawa omong tongtrong kuaing pokoknya mah kayak gaya deh saha santri na kulu sia lah pokoknya mah kayak gaya deh itu bener kadangnya tongtrong ayo deh hiji dua asal tobatnya beneran asli nah kos gitu bah jadi nuka marite itu mah lalaga anak-anak tuh lalaga anak-anak ay jawara bah jawara asli nah jawara ketika bener ke lalagaan si ajak nyawara kain lah si lalagaan dan mudah-mudahan di lalagaan jadi beneran kan memitan aja main bola aja nonton hula kabelar itu jadi wasit aja jadi pemain nah tuh gitu kabaiknya lalagaan hula karena beneran bobogohan lah bobo beneran nah tapi lamun kiai mah atau ustad atau santri keur aya di dunia kelamna eta keur lalagaan nu asli nama nu itu nu asli lama nu itu ta nu matak zayyana likulli ummatin amalahum ku amalna aya amal bebeneran aya amal lalagaan kanyahoan kege boro-boro eta ku ahli marifat ta turunan mereka kanyahoan turunan saliwat doang tek tebak ku jana lain tebak dibere ku Allah tek ente mah ulah kadieu ngahijina lamun kuna ih darah biru ente mah anu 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 tek urang teh jadi di atas eta teh kaget banyak. Ye, ye bin anu tah bin anu tah turunan wali. Ente mah teu meunang ka dia. Habib urang kanyahoan bae. Habib kanyahoan bae, Habib kajen ku kumaha ge? Lain deui kajen ku kumaha ge. Brutal mabok dan lain sebagai darah kehabibanna kanyahoan. Aya jelema nu hahabiban. Irungna mancung, bulu matana bentik kos Habib bae make sorban ka dieu, make jubah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cak nusa urang na deui. Ini Pak Kiai Habib dari Kuitang. Oh, dari Kuitang. Sebelah mana Majelis Salim? Ada dari situ 100 meter ke sebelah sono. Oh iya, siapa namanya? Ini Abdullah. Oh. Yang ini Habib juga ini dari Cirebon ini. Enggak ada pesek tambah saya tip. Cak teteh coba ge ka deuleuk wae ge bakal na Habib lain na ye asli jeung henteu na gerak gerik na mulai nyana ngomong anu geus anu di Habib Habib bohong ibu budak
Lain kitu gaya Habib mah kajeun kokoh mah ieu mah Habiban ge. Dirantai bisa ku aing sia ieu. Habib asli jeung lain kanyahoan bae ngan urang embung nimbulkeun fitnah bae. Kajeun nyamanya anak bae hadena ge lain urang nu kos kitu. Dek nipu datang ka ustad, datang ka kiai, neangan nini-nini datang ka tupati pukos kitu. Kanyahoan atuh gerak-gerik aya Habib asli mah beda tuh. Wow, geremna ge lain deui. Mu anak dari Palembang. Lain doi. Kenapa itu Bib kok enggak ada giginya? Kebanyakan makan pempek aneh. Jadi kanyahoan bae. Taya kercarita zayyana likulli ummatin amalau. Pagawean, bahasa, dan lain sebagainya. Jadi papaes kanyahoan atuh kapir kapapaesan ku kakafiranana dina kapir ge berbagai-bagai kakafiran itu kene mukmin kapapaesan ku kaimanana dina imanna kapapaesan ku taat jeung ku maksiatna eta jadi papaes summa ila rabbihim marjiuh kabeh nu kafir nu mukmin anu taat nu maksiat kabeh bakal babalik ka Allah sanggeus sabab balik ke pangeran yang aneka Gusti Allah fayunabbihum bima kanu ya'malun. Allah bakal nyaritakeun ka kuabeh manusia karena naon lu pernah dipigawe lu jadi papaes keur di dunia teh bakal dicaritakeun ku Gusti Allah engke bakal dibales fayujazihim bi dibales ku Gusti Allah amal urang nu kuari jadi papaes dibejakeun ke ku Gusti Allah bakal dibales hade balesan hade goreng balesan goreng deui nu mantak mumpung urang aya di tunan dibere kesempatan ku Gusti Allah hiji dibere modal umur nomor kedua dibere sehat nomor katiluna urang dibere daek ngaji ieu teh lain sambarangan mahal ti Gusti Allah mahal aya nu deket ka majelis salim teh daek ngaji aya nu jauh ka majelis salim teh daek leuwih komo atuh biasa tah mah kos kitu mah nu deket bae teu daekeun komo nu jauh. Iman nu jauh darah datang nu deket henteu biasa. Iman nu deket daek ngomong nu jauh biasa mahal. Geus urusan nama daek jeung teu daek mah nu jelas mah ieu teh lain nang urang nang gerak Allah. Mahal tak urang teh kuari dibere modal pakelah dumadeus ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala hiasi awak urang ku amal-amal bagus sehingga urang engke bakal dibales ku kabagusan. Mudah-mudahan urang gabehan dibere daek beramal ka Gusti Allah, beramalna dibere ikhlas ka Gusti Allah sehingga urang jaga di akhirat ketika dibejakeun amal-amal urang dibales ku Gusti Allah, nu gorengna dihampura ku Gusti Allah, nu bagusna ditarima ku Gusti Allah, dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala, digiring ka surga Allah Subhanahu wa taala. Ibarakati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walamma ra Khalidun lan samangsa ningali sabagi Khalidun Abdullah zalika ing manggono manggono tegala nabi karamin kabihin kala magang ucap ya Khalid jamu jang labah jauh dirasi gaya abna binti Muhammadin bahar gamil fa'ilun mutafa'ilun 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 lamun di oma irama rela lapar rale mutabailun eta ah semacam-macam bae budak mamli tu jauh dirasi gaya binti Muhammadin mutazammilan bilmahi tazmila jauh tegaya gaum birozida galawan ngagawa sira-sira yabda binti Muhammadin
Ya anak lanang ngodon Muhammad mutazamilan alaika nganggo simbut bi dimahi kalawan pirang-pirang getihe ya rosi tazmilan kalawan nganggo simbut temenan waga anama bikalan gaya-gaya yang bersinai kalawan sirayam na binti Muhammadin. Ya anak lanang anak wadon Muhammad gotalu jiharon ngabunuh ya kau malingnya deng amidina durgang nejaga berosulan ingutusan Udalu kau ngabunuh ya kau ngga ingsira usanan ale kang lak walam ya taro kabulan ale orang nginyan nginyan ya kau ngbikot likatan zila ing dalem ngabunuh zira dan zila wa ta'wila ing Quran kang den turunkan wa dalilalam aturan ane Nyugam birunanan para majadak bir ya kaum bian kutil tak kalawan sebab yang tak dan badani zirawain nama langgang yang pasti nak kota lumat dan ya kaum bika kalawan sirat takbir ing takbir wa dalil alam tahlil wa kana khalid wa zalan anna sabah khalid haza ikilah khalid iku min ajli ibadat di tabi'in min ajli ubad di tabi'in kudu tersaking itu min ajal yang ubadi tapi kudu saking lewih agung-agungnya pirang-pirang itu hamba tabiin wa qadu tabasara lan teman-teman nyumput ya Khalid saron yang sebulan wa hum yatlubuna ta kaum ikunyub ya kaum kabehum in Khalid yaqtulu terapun yang teman-teman ya kaum in Khalid tapi balam yasbaru bimaka oranana merkol ya kaum bikalawan Khalid seorang tabi'in bahkan termasuk pembesar dari kalangan tabi'in yang bernama Khalid bin Abdullah ketika ningali memandang sirah Sayyidina Husain diacung-acung kemudian diasupkan kana bokor terpisah ti awakna dek di kitu iderkeun di berbagai negara abeh ka nyahoan ya Allah ya Rabb seorang usaha ya tabiin ngeluh manehanan hajunyin syiiran ja'u bi rasika kaum datang mawasirah anjin wahai Husain ih incu daripada anak awewe Muhammad bari nganggo selimut make selimut darah bahasana bahasa majaz cekurang mebuh diulat aletku getis seakan-akan percis kos diselibutan pinuh ku getih seakan-akan anjin tuhai insu Muhammad ku kaum maraihan secara jelas-jelasan maksud nama maihan rasul insu nu dipaehan seakan dek maehan kangjing rasul ya Allah penghinaan terhadap insu berarti penghinaan terhadap kangjing rasul kaum ngebunuh kanjing dengan dahaga geus teu kuat neuleu anjeun teh seakan jelema hayang nginum di tengah-tengah panas anu luar biasa dahaga hayang ngabunuh anjeun walam yatarakkabu henteu pernah pukar pikir jeung unyan-inyen deui dina ngabunuh anjeun ternyata memang geus aya dina Al-Qur'anul Karim fakta takdir kersa jeung sajabar wa ta'wil jeung aturan-aturanna lamun sim kuring henteu inget ka Al-Qur'an teu inget kana aturan-aturan mantak sedih cuman ternyata horenganan kejadian pembunuhan teh geus aya dina Al-Qur'anul Karim geus aya dina aturan hadis Kangjeng Nabi mantak imah hanya pelaksanaan hungkul kaum pada talakbir sebab anjeun dibunuh wa innama qatalu bika takbir wa tahlil aya lian kaum ngabunuh ka anjeun teh dengan membaca takbir jeung tahlil lantaran terasa bener lain ngarasa salah ieu ngarasa bener ieu ngarasa bener memantak pertempuran antara dua tokoh manusia di dieu Sayyidina Husain incu Kangjeng Nabi di dieu adalah Yazid putra daripada Muawiyah sahabat Kangjeng Nabi ieu motifna adalah ijtihad memantak
teu meunang kurang didongeng-dongengkeun sembarangan beusi salah motif. Entah carang kiai ngadongengkeun Karbala, carang kiai ngadongengkeun tentang perang-perang antara Siti Aisyah kitu jeung Sidina Ali, Fatimah jeung Sidina Ali, termasuk ieu perang kitu naon Karbala jarang. Lamun lain keur diaji hadisna, diaji keteranganna ge sing hade lantaran motifna eueuh nu salah ieu mah. Hartina jihad, jihad fisabilillah, jihad mah lamun menang dua ganjaranna. Mun salah hiji ganjaranna. Jadi kabeh menang ganjaran. Nu mantak ternyata warenganan ngabunuh anjeun teh motifna takbir wa tahlil. Nah di dinya Khalid lantaran dahsyat ia sebagai kritik terhadap Yazid. Siiran ia, siiran terhadap non kritik demo. Maka diteangan ke Khalid teh. Ke Khalid nyumput sabulan diteangan ke unggal daerah. Dek dibulu ku Yazid sebab ngerasa teungeunah dikritik semacam ieu. Wa hum yatlubunahu. Diteangan terus liak qatlu dek dibunuh. Tapi ternyata salamat falam yazparubi. Khalid tetap henteu beunang. Selamat. Jadi maut henteu terbunuh. Tinggal urang nyaritakeun sirah Sayidina Husain dibawa ka mana jeung kuari aya di mana. Nah ieu bakal dicaritakeun selanjutnya. Waqtulifa wallahu a'lam.